Mendek amuna yang Muhammadiyah kai maing ge. Bahala aya tah hiji urang Karawang teh ngabejaan nya anti muludan, anti haol. Mawa kitab ka aing. Inget bae aing mah beungeut teh mun aya dicabok ku aing bae. Inget aing mah duaan bebeja jak yana kula di kampung sawah Karawang. Kuari cicing di mana? Di perumahan. Ieu kula nyanggakeun kitab teh. Tanya heula ku kula, kitab naon ieu? Tak kitabna dirinya. Wah, iya berarti deuk haol ieu nya ngarad haol. Ngaji di mana mah Pak? Hah? Hah? Ngaji di mana? Cicing di mana? Awas, gua coba-coba. Pamitan nganteng ngising doang nya dirinya. Ingat bae, pokoknya asal aya ka imah aing deui, asal ulah dicukur bae kumisna nya na. Sabok sia ku aing. Dan kaburu katanya sia ku aing, ha? Aing gerget bae harnes bae. Awas ya coba-coba ngembangkeun di Tangerang sia ku aing. Geteluh sia ku aing. Aduh, cenah ki boga telu amit. Amit. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Ayat ieu nuluykeun ayat nu kamari. Di mana kamari teh golongan-golongan Yahudi sumping datang ka Kangjeung. Yane tokoh-tokoh Yahudi anu luar biasa terpercaya ka Kangjeung. Hiji Ki Abu Yasir bin Akhtab, dua Rafi bin Ubay, tilu atau Rafi bin Abi Rafi, tilu Ki Azir, opat Zaid, lima Khalid, lima Azad. Kegenep Ki Asia jeung lain-lainna daratang ka Kangjeung naroskeun tentang jelema nu diimankeun ku Kangjeung Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pertanyaanna Nabi mantu minu mina rusul. Muhammad kasaha rasul mana nu kumaneh diimankeun coba? Ya Kangjeung Nabi, minu billahi wa ma unzila alaina wa ma unzila ala Ibrahim wa Ismail wa Ishaq wa Yaqub wal asbaq ma utiya Musa wa Isa wa ma utiya nabiyuna min rabbihim la nufarriqu baina ahadin minhum wa nahnu lahu muslimun. Kami ngimankeun ka Gusti Allah, ngimankeun ka kitab nu diturunkeun ka kami. Imankeun ka kitab nu diturunkeun ka Kangjeung Nabi Ibrahim, ka Kangjeung Nabi Ismail, ka Kangjeung Nabi Isa, ka Kangjeung Nabi Yakub, katurunan-turunanana. Oge nu diturunkeun ka Kangjeung Nabi Musa, berikut nu diturunkeun ka Kangjeung Nabi Isa. Bahkan jeung nu diturunkeun ka para nabi-nabi ti Gusti Allah, ti Pangeran nu kami teu ngabedakeun saeutik-eutik acan di antara para nabi. Wa nahnu lahu muslimun. Barang adenge Isa dan Yahudi mah percaya na ka Kangjeung Nabi Musa alaihi ngomong doang ja kitabna mah tetep ditahrif uzer majar anak Allah ngan nyana tetep bae bahwa dirina para Yahudi nu dipercaya ku anjeuna adalah Kangjeung Nabi Musa teu percaya ka Kangjeung Nabi Isa alaihi. Ngomongna barangnya nangadengi Kangjeung Nabi Isa. Ceketa para Yahudi. La na'lamu dinan sarram min dinikum. Tenyau kami ke agama alupang goreng-goreng tibatan agama anjir. Orenganan Muhammad. Agama nupang jorena mah agama maneh. Make percaya ka Isa. Kami ailahin Isa mah tepati. Tepati keheul teuing barang percaya ka Isa. Ieu aduh make jeung percaya ka Isa sagala rupa. Tah eta tak Kangjeung Nabi. Barang nyebut-nyebut Kangjeung Nabi Isa, iya Yahudi langsung ngomong la na'lamu dinan syarram min dini. Turunlah ayat kul ya ahlal kitabi hal tangkimuna nu kamari di. Berikut ayat
unabbi'ukum bisyarrim min zalik. Kul. Bejakan ku anjel Muhammad ke para Yahudi-Yahudi. Al-unabbi'ukum. Apakah kaulah nyaritakan ke anjel? Ngabejakan kemarin ekabe ukbirukum bisyarrim. Kanu pang jore-jore najeng pang lowi jore min ahli zalik tibatan. Ahli jelemanun mampi. Kanjeng. Nampi ka kanjeng Nabi Isa. Nu teu percaya ka anjeun, bejakeun. Apakah kaula bakal ngabejakeun kitu ye? Kanu pang jore-jorena, masubatan. Bahasa masubatan teh kuduna mah digunakeun kana bagus, ganjaran pan masubah. Tapi di dieu mah pan geus nyaritakeun teh nyaritakeun pang jorena mah pang jorena ganjaran. Talamun ku ahli ma'ani mages kanyawan dari gaya bahasa nage ieu adalah pelecehan. Pandi dia teh dek nyaritakeun, apakah kula bakal ngabejakeun? Ye, ku aing bakal dibejakeun ka Kanjeng Nabi. Nupang jore mama, nupang jore naona, tawaban, matuba, ganjaran anak, manya pang jore dek diganjar. Berarti ieu teh tahakum. Masubatan teh anu mantek Imam Jalal mah di dieu teh. Ngamanaan di makna jazaan ieu teh tahakum lamun imam-imam nu sejen dina tafsir dia sejen mah geus lain jazaan de ukubatan pangjorena siksaan mah ye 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 ke nu bakal ka dituna terus tapi bahasa Gusti Allah na bahasa Gusti Allah masubatan eta teh lain ngeunaheun bahasa kitu teh ngejek ngahina tapi nukos kitu ngalecehkeun. Jadi bahasa nama kadang ngena-ngena aduh eta budak ku teu nurut ka aing ku aing dibere ganjaran peureup ieu budak teh eta bere ngomongna ganjaran peureup mah ganjaran si peureup eta atawa polisi algojong ha ini asakan saya ganjar nanti dengan pedang saya mah ganjaran pedang eta bahasa ngalecehkeun teteh kos kitu teh awas budak aduh kudu diganjar dicabok meureun ieu budak teh. Eta teh bahasa ngalecehkeun ganjaran mah tu lain cabok. Kuduna mah ganjaran mah diusapan. Ganjaran ngaran dibere duit. Ieu geus carita ganjaran dunia bae heula ieu mah. Dibere jeruk eta ganjaran nu kos. Kitu mah awas ya kuy diganjar sia peureup ya. Mah lain ganjaran tu kos kitu mah siksa. Eta bahasa Gusti Allah ge ieu geus kajahoan. Kuno sok ngaji ma'ani, mah kuno sok ngaji ma'ani, geus ganyawan. Waduh, iya, Gusti Allah ngalecehkeun anak ka Yahudi. Anu didikeun ka Kanjeng Nabi, bahasa ieu teh berarti Kanjeng Nabi teh ngalecehkeun. Kulantaran tadi, cak Yahudi teh, cak Yahudi. Kami mah teu nyaho agama nu pangjore horeng agama maneh. Eta teh geus ngahinakeun kan ka Kanjeng Nabi. Maka dibaleslah ku Kanjeng Nabi langsung ti Gusti Allah. Apakah kaula bakal ngabejakeun ka ajeun? Ya, teu dibejakeun ku kaula ka anjeun. Nupang jore mah ganjaranana lain ganjaran siksa mana. Matubah teh bi makna jazaan anu ka ditu nama ukubatan. Oh, iji. Tahakum teteh nu kitu ngaranna. Mana? Mal'anahu Allah wa ghadiba alaihi wa ja'ala minhumul qiradata wal khanazir wa abada at-taghut. Jelema nu pang jore-jorena mah ganjaranana yakna siksaanana jaga di akhirat. Ieulah nu dijelaskeun ku Gusti Allah dina ayat ieu. Gisman eta adalah mahal naropa. Nyakdirkan mubdada. Numantak cak di dia nage. Huwa man la'anahullah. Berarti. Ia teh bisa ngejawaban tina persoalan. Jadi berarti ayah anu nanya. Ia teh seolah-olah. Anu nanya nak. Man seru. Saha anu panggoreng na ganjaran anak. Saha anu panggoreng-goreng na siksaan anak. Dijawab mal'anahu Allah wa ghadiba alai ehwa jelema nu panggoreng-gorengna siksaan mah hiji mal'anahu Allah jelema anu dilaknat ku Gusti Allah nu dijauhkeun tina rahmat ku Gusti Allah hiji nomor kadua
wa ghadiba alaihi nu Allah bendueun ka eta jelema. Geus mah dijauhkeun tina rahmat, dibelu deui ku Gusti Allah eta anu panggoreng-gorengna siksaan najaga. Yo waja'ala minhumul kiradata wal khanazir jeung nu bakal dijadikeun jeung nu bakal panggorengna siksaan anu dijadikeun ku Gusti Allah jelema-jelema eta teh disalin jadi monyet, disalin jadi babi. Dina surat Baqarah teh pan geus dijelaskeun dina keur nyaritakeun Yahudi anu henteu nurut ka Kangjeng Nabi Musa alaihi salam. Walaqad 'alimtumul ladzina tad'u minkum fis sabti faqulna lahum kunu qiradatan khasi'in. Ka Kangjeng Nabi Musa wahai kaum kaula ulah bangkawara teuing atuh larangan ti Gusti Allah. Poe sabtu mah ulah ngalalauh. Poe nu sejen mah silakeun tapi poe sabtu mah paranti ibadah ka Gusti Allah. Wayahna poe sabtu mah ulah. Aya jelema nu nurut ka Kangjeng Nabi Musa poe sabtu mah henteu. Aya nu bangkawara bae poe sabtu ge terus bae. Aya anu henteu aing ngalak mangan nyana. Poe sabtu teh nyeun solokan. Ngagiringkeun lauk aya di alana mah engke lain poe sabtu. Tolol. Nyana mah bener jasa meureun. Ngan dikersakeun deui ku Gusti Allah dikersakeun. Eta lauk aya lain poe sabtu mah teu pati loba. Geus kitu bae kos ka tukang ojeg. Aya magrib bae sewa loba. Ai lain magrib henteu atuh korban teh salat magrib teh salat isya eta tukang ojek di Cikupa ai di pasar Kemis Cicilongok mah henteu. Henteu teteh henteu beda. Eta sok gogodan bae gogodan. Ieu geus darua ieu gogodan heran aing mah sal poe Minggu bae ngabesan sararial jasa. Padahal aing aya ngaji nu sabener mah nya dulur ipan ngapesan na tapan eta teh gogo dan teu nokos kitu teh eta. Masyaallah, masyaallah, masyaallah. Aja eleh pan ku ngapesan. Lah kajenteng jang Minggu hareup aya deui pan ngapesan weuh deui. Hebat jasa teu ngomong. Kaya dikersakeun poe Sabtu mah loba lauk teh deui. Teu kudu hese galana. Boro-boro di jaring di pancing dikieukeun ge bisa teu poe Sabtu teh eta. Tapi lamun lain poe Sabtu hararese deui. Sedangkan poe Sabtu teh dilarang. Omat ka Kangjeng Nabi Musa kade ulah sok ngalalauk poe Sabtu. Saeutik nu nurut ka Kangjeng Nabi Musa lolobana mah ngaralalauk bae. Jeung aya dua bagian ai nu ngalaman teu nganya na ngagiring-giringkeun lauk ka kamalir nya na ke di alana mah poe Minggu poe Senin. Ka Kangjeng Nabi Musa eta mah sarua jeung ngalah. Ulah kos kitu ge tah. Awas, lantaran ka Kangjeng Nabi Musa ieu terus-terusan, saeutik anu nurut ka kaula, nurut ka kula berarti nurut ka Gusti Allah. Lantaran saeutik lolobana mah teu nurut ka Kangjeng Nabi Musa. Awas, awas, awas. Kunu qiradatan qasihin bakal disalin jadi monyet. Awas. Ya Allah, ya Rabbi. Nah, ieu ge dijelaskeun, dijelaskeun. Waja'ala minhumul qiradata wal khanazir. Ieu teh keur nerawang ka baheula ka Yahudi-Yahudi di zaman Kangjeng Nabi Musa. Kangjeng Nabi teh nyaritakeun panggoreng-gorengna jelema mah nu teu nurut ka Kangjeng Nabi Musa, teu nurut ka Gusti Allah. Di mana nya ngarumpak kana laranganna poe Sabtu teu meunang ngalalauk endahan ngalalauk bae. Akhirna kulu qiradatan khasiin. Anu umurna 40 tahun ka anak dijadikeun monyet, 40 tahun ka luhur dijadikeun babi aki-aki, ya aki-aki babi. Ya Allah, minhumul qiradata wal khanazir. Atuh disalin rupa ku Gusti Allah teh bae 40 tahun ka handap monyet, 40 tahun ka luhur babi. Aduh kabeh daratang pan ngomong mah bararisa, monyet bentuk monyet, babi bentuk babi, atuh kabeh daratang ka Kangjeng Nabi Musa. Ieu kami kabeh deuk tobat teu bisa. Pan kami geus mere lampu kuning heula,
sabaraha bulan eta teh lampu kuning pan kumaneh teh teu dilingse. Sigade teh kedeng di bakal aya lampu merah bakal jadi kunu kirodatan khosiin. Bahkan sapoe deui ge pan ku kaula geus dibejaan maneh teh bakal disalin ku monyet jeung ku babi. Tapi pan maneh terus bae. Nah ieu geus aya teu bisa pintu tobat teu dibuka ku Gusti Allah. Teu caririknya na kajeng ku kumaha gugulingan cerik teu bisa. Umurna aya nu sapoe aya nu tilu poe parae. Tah ca Kanjeng Nabi Musa mah, tah ca Kanjeng Nabi Muhammad, tah eta nu pang jahat ka jupang jore-jorena sisaan mah engke jaga komo di akhirat cacakan di dunia nage geus kitu. Hiji, mal'anahullah. Nu dilaknat ku Gusti Allah dijauhkeun tina rahmat Allah. Kadua, ghadiba alaih. Anu dipake ka bendu ku Gusti Allah. Katilu, ja'ala minhumul qiradata wal khanazir. Tah eta nu pang goreng nama. Obat. Wa abadut jeung jelema anu ngaibadahan kana togut. Di dieu mah dijelaskeun setan ngaibadahan kana setan teh yakna hawa nafsuna. Kabelah ditunna mah aya dua macam Imam Fakhruddin nyaritakeun bahwa togut eta hiji sesembahan salian ti Gusti Allah. Nomor kadua togut eta adalah hukum-hukum salian hukum Al-Qur'anul Karim. Eta adalah togut. Sesembahan-sesembahan salian Gusti Allah mah eta adalah trinitas termasuk batu patung kayu jeung sajabana bahkan kabelah dieuna mah di daerah urang hay batu mah hay patung mah henteu tapi ai keris mah bulan mulud di pandian kunyana teh di minyakan eta ge sarua togut ke pane tadi ciku mah aya teh di mumule kunyana be segala meuli naon kitu ngaranna jang mandianana ge kitu kembang tujuh rupa minyak na ge minyak misik anu asli ajunyana ka heler meuli paranti uut meuli uut segala rupa lu jeung sajabana mandianana ge make menyem-menyem segala rupa kula nya hoti mana ti urang Cikupa teh ge sarua bae. Eta togut ge eta teh sing ade beci diri imah urang aya nu kos kituan iceun iceun togut teteh ieu pang goreng-goreng nama wa abadat togut ngaibadahan kayu ngaibadahan patung ngaibadahan salian ti Gusti Allah ieu togut di akhir zaman ka Kanjeng Nabi bakal aya loba bisan togut. Nomor kadua penyalinan cara disalina umat Kanjeng Nabi Musa engke bakal terjadi di akhir zaman teu langsung disalin beungeut nah ku monyet jeung ku babi tapi akhlakna nu bakal disalin umat kula mah disalin teh akhlakna be bakal akhlak monyet bakal akhlak babi. Nah ieulah di akhir zaman ku ari kurang geus ka zamana jelema nu berakhlak monyet loba jasa jelema nu berakhlak babi loba jasa bakal lain monyet jeung babi bahkan akhlak-akhlak macan maung buaya geus loba jasa terutama buaya darat. Wow, kepada jasa. Masya Allah. Dia nampang joreng nama tah. Nopo sekadar itu. Masya Allah kari. Nah, di dia bahasa Gusti Allah. Anu dibikin ke malaikat Jibril disampaikan. Ke Kanjeng Nabi orang dibejakan. Ku Kanjeng Nabi ke para Yahudi. Urang kuari kakarak ngadenge. Oh, kos kitu horenganan komunikasi tanya jawab antara Kanjeng Nabi jeung Yahudi. Yahudi nu tatadina ngahinakeun ka Kanjeng Nabi dengan bahasa tadi. Cak Yahudi teh alana lamudinan saram min dinikum. Kabeh teh nyaho horeng agama nu panggorengna mah agama anu dibawa ku Anjeun Muhammad. Ieu horeng agama teh beda. Daya anak Kanjeng Nabi Isa alaihi salam dijawab ku Gusti Allah melalui wahyu ti malaikat Jibril ku Kanjeng Nabi disampaikan ka Yahudi harita ya ku kaula dek dibejakeun nu panggoreng nama ibatan nu tadi ya iya hiji mal'anahullah dua wa ghadiba alaihi tilu wa ja'ala minhumul qiradata wal khanazir opat wa abadat yakni nuna ibadahan ka setan. Masya Allah. Masya Allah.
Lamun diteropong deui ku ilmu maani, bahasa Gusti Allah istimewa. Mana? Ulahal unabbiukum bisyarrim min zalika masubatan indallah. Kijilapan masubatan tadi teh ieu adalah tahakum penghinaan pelecehan lantaran masubatan mah digunakeunana kudu kana bagus. Tai didi digunakeun kana siksaan berarti masubana bimana jazaan intina adalah ukubatan. Nomor kedua indallah. Indallah teh aturan mah ieu teh lain indallah. Teu kahlina huma kuduna indahu. Lantaran aya pimarjeunana tadi tiheula. Qul hal unabbiukum bisyarrim min dzalika masubatan indallah. Kadieuna mal'anahu Allah. Lain indallah mal'anahu Allah. Teta aya Allah handeui padahal mah aya rujukna tadi indallah. Pimarjeunana geus aya jaya indallah atuh geus bae kununa mal'anahu. Ya eta jelema anu ngalanat Gusti Allah. Ka eta jelema. Tapi di dia dizahirkan man la'anahullah. Berarti di dia teh aya aya kitu nukta aya rahasia. Sebab di dia teh wad'ul mudhar mau di al-mudmar. Nu kuduna mah man la'anahu bae. Tapi di dia dijelaskan man la'anahullah. Nah iyalah termasuk kana wad'ul mudhar mau di al-mudmar. Kudu aya rahasia. Naon ieu rahasiana? Rahasiana ieu supaya kadege asma Allah ngageterkeun hate-hate Yahudi. Berarti ngadahsyatkeun jeung ngahebahkeun. Lain ku bahasa mal'anahu, tapi jelaskeun mal'anahu Allah. Jadi ngegeter hate musuh teh lantaran ngagedengeng ngaran Allah Subhanahu wa ta'ala. Aya rahasia ialah wad'ul mudhar. Wad'ul mudhar mau di al-mudmar. Dua. Tapi ya kudu ditaliti ku urang bahasa-bahasa ya, melalui ilmu bilaga. Jadi engke ngahartikeunana mantep. Lain sekadar mantep tapi muantep. Bukan mana teu setengah jam teu masantren mah nyaho mah cek kalau mah nyaho mah nyaho. Cangkilan dokter Andes ngadu jeung aing. Bocana so amat da kiai, emang aing mah so jeung dokter Andes mah. Tapi dokter Andes nu teu ngaji ye, nu ngaji mah nyaon nya. Ngan teh etik jasa aja dokter Andes nu ngaji. Dinyaho ka kalimah-kalimah acan. Dinyahoeun ka kalimah-kalimah acan. Ieu kumaha ngahatikeun Al-Qur'an atuh. Nah ieu deuk sok-sokan ngabongkar hukum tina Al-Qur'an. Mendak lamun datang ka kula neuk nyaritakeun hukum, mawa ka hukum. Dilutak leptotkeun ku aing kalimahna. Lamun geus teu bisa, ha, tampiling sia ku aing, ha. Neuk nyokot hukum dina Al-Qur'an tampiling geula ku aing. Ha? Sia sok-sokan. Tuh, lamun bisa lompat aing. Insyaallah, sebelah sok langsung Al-Qur'an bae. Mendak amun aya Muhammadiyah ka imaing geus. Baheula aya tah hiji urang Karawang teh ngabejaan nya. Anti muludan, anti haol. Mawa kitab ka aing. Ingat baik mah beungeut teh geumun aya dicabok ku aing kuari. Ingat aing mah duaan bebeja cek yeuna kula di kampung sawah Karawang. Kuari cicing di mana? Di perumahan. Ieu kula nyanggakeun kitab teh. Tanya heula ku kula, kitab naon ieu? Tak kitabna di dinya. Wah, iya berarti deuk haol ieu nya ngarad haol. Ngaji di mana mah, Pak? Hah? Hah? Ngaji di mana? Cicing di mana? Awas, gua coba-coba. Pamitan nganteng ngising doang nya di dinya. Ingat baik, pokoknya asal aya ka imah aing deui. Atau lah dicukur bae kumis nanyana. Sabok sia ku aing. Dan kaburu katanya sia ku aing. Ha? Aing gerget bae harnes bae. Awas ya coba-coba ngembangkan di Tangerang sia ku aing. Geteluh sia ku aing. Aduh sini ki boga teluh amit amit. Awas ya. Buat bisa. Wari aya deui nu ngaku nabi di Bayur tah geus aya deui bae ku nabi di Bayur jore amat nabi urang Bayur. Ayeuna nabi urang Bayur ayo. Mare aya nu bebe jaga kula teh aya nu aku nabi cenah dibayur kumahakeun ge antepkeun. Aju, antepkeun bae malah undang masyarakat. Aju, rasul-rasul ku urang. Rasul coba ceramah. Asal salah bae surakan atuh ku urang. Weh, teu beres aku urang teh. Kebel-kebel gebruskeun ka cisadane. Ha. Dibayur ngaku nabi. Ya Allah.
Hendak wayahna ka masyarakat kuari lobakeun ngaji di lembur masing-masing lantaran ieu nabi lain di Mekah bae horenganan. Di Bayur ge aya horengan. Masyaallah karim geus puguh Ahmadiyah aicol teh di Bayur aya nabi. Hayang nyeuleuh eta beungeutna nabi kasep kan teu sih. Mun jore eueuh nabi jore jadi bae lagi eueuh. Eueuh nabi teu kasep eueuh. Mantak lamun teu kasep geus jotos apa. Ya bis jore kos kitu. Deuleuh irungna mancung teu. Atuh bae urang dipimpin ku nabi jore teu betah atuh. Menya nabi hideung. Masyaallah, padahal nabi mati mimiti geus puguh akhlak nama. Ieu sosok na ge kudu pikaresepkeun. Urang bae, urang ye urang. Leumpang jeung jelema nu ganteng gagah, bangga aya satu kebanggaan. Coba lamun urang leumpang jeung jelema kunyin. Sanajan sugih teu bangga jaing mah. Atuh kunyin kitu boro-boro gelut ieu bae dicintrek ge podari budak. Mau nabi, pan nabi mah dikembangkan agama perang kan gak dituna. Masya Allah, di Bayur yang ngaku nabi, tapi asli nama kurang Brebes. Orang Jawa lah yang kurang gitu. Nah, nu jelas mah, ngaraji sing adek bejakan anak kurang yang cuman tak, hayo, muludan, sabulan mulut, ngan muludana bejakan riwayat-riwayat Kangjeng Nabi Muhammad Sallallahu alaihi wasallam. Abeh teu kaliru ieu mah muludan nyaritakeun ampok. Hayang Kangjeung Nabina teu disinggung-singgung. Jadi budaknya teu nyahoeun. Geus bejakeun. Wa kana sallallahu alaihi wasallam akmalan nas khalqa wa khuluqan zati wa sifatin thaniya marbu'an qomati abyadal launi musyarraban bi khumrah dan selanjutnya. Geus sepak terjang Kangjeung Nabi, keistimewaan Kangjeung Nabi. Geus berarti budak teh oh hebat nabi urang teh. Bejakeun lahirna di Mekah, diutus di Mekah, engke ngalih terus ka Madinah, pupus di Madinah. Jindai ca Kangjeung Nabi lah madla nabi ya ba'di, eudeh nabi sabada kaula. Bejakeun geus budak ge. Budak, eudeh nabi sia, caca kiai ge. Kiai nu mana kiai nu itu, ai kiai nu itu, itu nya nama tu ngabejak ku nabi, ngabejak ku amplop doang. Budak letik ge jauh. Budak letik. Bis budak kuda masuk ada ge budak we, sia tadi mana? Muludan, tadi mana di anu, nyaritakeun teh kiai na. Non, mentokun kos kitu naon kapal perang sama kapal perang. Teu udah ditanggap bae teh aya. Itu mah bagus ya kiai na nyaritakeun Kangjeung Nabi. Kos kumaha teh Kangjeung Nabi? Oh, di urang mah. Geus kos urang-urang. Oh, henteu. Kaset nabi mah. Iya, jore. Budak ge nyaon. Jadi sia lamun aya nabi jore percaya henteu. Nah, mantap ge coba ieu nu dibayur coba kaset. Ulah kakak nu kolot ieu ka budak we, sa nabi lah itu lain jak kana. Kunaon? Celina pitet. Jajan budak muludan, ayo budak-budak mulud ieu mah lain si kolotna. Kalau bagi berkat budak kena balik lah, balik ke, tungtung nama budak balik, kolot nundutan, pugu mana tu, budak, budak, dayakin, ceritaan. Jadi supayanya, oh, kerma ngaji unggal poe henteu jalain santri mingguan henteu sataun sekali memperkenalkan Kangjeung Nabi Muhammad Sallallahu alaihi wasallam asal geus beak bulan mulut geus ulah tu kadituna ulah muludan malulu. Bab bulan mulud lah muludan teh abeh budak kadidik. Oh bulan muludnya muludan. Ayo mah budak ke? Iya mah muludan di mana? Emang gua ringe bulan mulud kene. Budak ke nyarita ke muludnya lain. Mana lain bulan mulud di muludan teteh ngadidik. Terus tiba ngadidik juro bulan mulud burang peuting subuh lo asa maghrib. Nah iyalah jelema nu panggoreng-goreng nama. Siksaanana nu dijelaskeun di dieu. Tambahan. Dilanjutkeun. Ai ieu mah uraian bahasa. Gusti Allah dina lapan minhum nurujuna kana man. Ieu teh ngaraksa makna man. Lantaran man mah min syagil umum. Man mawa al-tusawi mazukir umum.
Geus bisa saurang duaan tiluan jeung sajabana wa bima goblak. Jing lapat nu samemeh mah ieu samemeh man mah ngaraksa lafazna. Saha eta man teh Yahudi Yahudi. Aya deui ngajelaskeun masalah abadat tohuta. Eta macana bisa didomahkeun bakna. Ieu mah cerita maca doang. Bisa abudat toguti didapatkeun ka dina sebab lamun abud mah isim lain fiil. Lamun wa abada toguta atuh merenanan abadana fiil togutana jadi maful bi. Tapi lamun geus abud eta berarti isim, isimna isim jamak didapatkeun kana togut dibacana meunang wa ja'ala minhumul qiradata wa abuda tawuti atuh teu nanaon keur carita macam bahkan lapan abdun mayi bisa 12 bahkan imam afarurazi nyaritakeun bisa 16 bahkan nu sejen mah bisa nyaritakeun 18 macana teh meunang abud meunang ubud meunang ibad meunang ibad meunang abad meunang ubad menang abadun, menang ubadun, menang abadatun, menang ibadun. Oh, panjang sama cerita anak-anak. Mantak pun hayangnya, oh, mama rondok, atuh sararia. Untuk mondok, mama bisa. Maca doang, dia maca. Jadi, dia dijelaskan seetik doang, tina abadatnya cena, cek Imam Jalal menang, dibaca abud. Bahkan lamun kurang dijelaskan deh, imam, atuh lain abud, bae, macan menang abadah. Menang ibad, menang ibad, menang ubad, menang ubadun, menang ubadun, menang abadatun. Ah, itu kan itu gak panjang lapan abdun mah. Bisa, gina ubadun, dan lain sebagainya. Dijelaskan dina alpiyage, bis menang 12. Lamun imam-imam nusajen gak menangkan 18. Tak, nyaritakan abdun bage, menang dibaca 12, mual mahita bulat. Mantek kula dianggap enteng ngaji teh ya. Ya Allah, ku berat-beratna nundutan. Berat. Iya mangga teh kelumit doang Imam Jalal mah padu meunang doang lah. Cek kana teh imah heulanan. Cek dijelaskeun sama mangga we cenah kunu mararaca. Ngan lamun geus bisa hiji beta meunang. Dirobah berarti lain dirobah. Artina kamenangan tina abada fiil jadi abud. Berarti isim mun diceritakan isim, masya Allah tuh lo bajasa isim mah tina abdun mah lo bajasa jadi 12 bini mah isim jadi isim sulati mah pan lo bapak lun pahal pahil paul pilun pihil pihal piul pulun pulun pahal poil oh kan kok gitu teteh dah kan terima di luar kepala apa gitu pasun paros abid aldud imun ibil ima di bebuk kuplun unum surat duil. Jadi kudu di luar kepala. Cak santri, buku ke di luar kepala kabe? Oh, hiji-hiji acan. Aduh, tak pakai lalagaan tau aku berak santri mah alfiah mah kok gitu. Jis lamun manggih bahasa kok gitu teh menang kiu, menang gitu, menang kiu, menang gitu. Di contoh, anti dituna. Jis lamun palsun, wajan paklun, abdun palsun, paros abadun tuh. Pasun paros kabidun, abidun. Bisa kos gitu. Pasun paros kabid adudun, abudun. Bisa tuh. Adudun, abud, abud. Bisa. Pasun paros kabid adud ilmun. Bisa ibdun, ibilun, ibidun, hibukun, piulun. Tuh, nganu ulah kenapa? Jangan piul. Lantaran piul mati nakasrah karena domah. Berat. Cak urang Arab berat ge. Eh, cak urang cikupa majante. Mun urang Arab tina piul tina kasah kana domah ulah tapi cak urang cikupa mah henteu jadi Sunda mah loba buktina mana irung tu ti kasrah ka domah irung oh irus atuh loba di Sunda mah irus hitut atuh Sunda jeung Arab atuh lain deui nya teh etalah diceritakeun lah dina kitab Alfiya babari kos kitu mah ilun hibuk inab inabun ibadun ibukun inab ibuk kiplun kuplun puklun ubdun atau bisa unukun ubudun itu bisa unukun nya kuplun unuk surodun ubadun duilun ubidun atau bisa saya tak bahkan ditambahan deh abdun
ibadun ibadun jamangis men jamangis ka dituna ubadun nusorun nusorun ubadun nasoratun abadatun ayo mata kecap masuk ayam Muhammadiyah ku aing mah di abdun abdun masalahna ditanya heula ku aing mah bisa sabaraha wajah geus mau lakah hukum aing mah heula siang ngaji di mana heulanan mun teu bisa dibebaskeun di ampang aing siap aing. Ayo baca teh artinya hese, lamun teu ngaji mah. Tapi lamun geus ngaji, babari atuh geus diaji mah. Di aya rumus-rumusna, mandak asal geus ngaji alfiah. Aya tah di lembur pondok mah lantaran teu bisa-bisa alfiah, anak we dingaranan alfiah. Emang kuna di dengan aing baheula ngaji teu bisa-bisa anak-anak atulah ngaran alfiah. Tapi bagus bae mengenang kabodoannya na baheula. Masya Allah, Masya Allah. Ia kerja cerita macam bohongan. Imam Jalal nyaritakan, geus kukulnya dijelaskan. Abeh pikiran-pikiran para ustadz para kiai teh. Oh, kos itu orang yang lain iya baik. Asal geus meneropong karena isim. Watu isim sulasi. Encan ke isim rubah. Ia kerja cerita isim sulasi. Bisa ke dia ke dia tu. Mantap dijelaskan diri anak. Wa fi kiroatin bidomni ba'i abud. Wa idopati iya tuh. Nges namun idopat mah khusus iya isim. Nges macana wa abudat tawuti. Nges isim lagi isim jama. Ayah jama. Ayah isim jama. Ayah isim jama mah umum prodan. Disebutna jama. Pedah bermakna nak loba. Ayah jama mah kayak umum prodan. Ke jama na jama naon. Tarif namun jama taksir kumaha. Beda jeng isim jama. Nah gitulah. Dakwanasbu dinasabkan macan abdun diatapkan karena kiroda bongen tadi wajalam minhumul kiroda tawal khanasiro kadian lagi wa abada atau wa abudak pawuti beres jadi takkan lapan doang ulaikan salum makana wa adallu an sawa'is sabil ulaika isim isyarah nginayahan kajelma anu buang kawarah tadi anu lewi goreng tibatan anu tadi pang goreng-goreng ngejelma ya nejelma anu dijauhkan tina rahmat Allah nu dilaknat ku Gusti Allah yakni melaknahullah nomor kedua anu dibendu ku Gusti Allah etalah nu panggoreng-goreng na wa gobeba alaih nomor katilu nu panggoreng-goreng nama jala minumul kirodata wal khonazir nu panggoreng-goreng nama wa badatawu tata etanu etatea ulaika syarrun jelema nu tadi nu panggoreng-goreng naona goreng teh makanan tempatna aiki biasa nama kinayah mah kapan kuduna kana zat tapi ieu mah kana tempat berarti di dieu ge ieu adalah termasuk kana ngandung rahasia cek ilmu maani mah lantaran kuduna mah kana zat kana jelema na tapi ieu mah pan kana tempat eta lah panggoreng-gorengna jelema tapi di dieu ditamyizat makanan. Berarti ieu kinayah lain sambarangan mun teu dina ukudul juman mah bahasana teh ieu teh kitu salamun ala majlisil ali salamun ala majlisil ali salamun dina juman mah eta tah contona teh ari salam eta teh ala majlisil ali ka majlis ai kuduna mah kasalametan mah lain kana majlis ka jelemana tapi kunaon ka majlisna tah lamun ngaji alat teh kos kitu tah. Mantak Mama Bakri mah cenah teh mun nyurahkeun alatnya gigiling nya mah. Mama Bakri almarhum sempur dongeng Abah kula mun geus caritakeun alfiah jeung Johar Makmun mantek nya mah gigiling kieu. Teu pantes pan. Zaidun kaimun ai jadi mutadanya adaknya. Kaimun jadi obarnya. Gitu nya. Teu pantes ngomong kos kitu. Ngaji alat mah. Dos. Zaidun kaimun. Zaid. Eta adalah isi zat jadi mutada kaimun jadi obar. Baheula Abah kula cenah dongena keur ngora keneh mun nyurahkeun alfiah urang lembur dia ngadenge ka teh. Urang lembur teh eta gigiling, sakumaha depencak. Keur mah bisa pencak mah rendeuy.
Zahir ngaji di lembur teh. Zahirun kok imun. Zahirun eta jadi muntadanya. Imun jadi obat. Ayo, ayo, ayo. Kita tetap ceble ya, teman ngaji. Kita ngaji alat bah lain. Kok itu ngaji alat bah. Jadi kulantaran imun jangan alatan. Babacaan. Kes kudu jelas. Kudu jelas. Kayak ge. Ula ika serun. Makanan ka dituna. Ye. Tu contoh dina ukur ujuman. Salamun alal majlisil ali. Ay salamun mah kudu ka jelema. Ka salametan mah kudu ka jelema. Lu ga si majlis. Tapi ka dituna alal majlisil ali. Ka majlis anu luhur. Yakni majlis ali. Pan ay ka salametan kana majlis. Nah iyalah ku hebat-hebat na majlis. Eta dipake ngaji unggal poe. Sehingga seakan-akan kasalamatan geus lain ka jelema nu ngeusina tapi ka majlis tabaya tu komo jelema na majlis tabaya salamat atuh komo jelema takut kitu ieu ge sarua ulah ieu sarun iya jelema nu tadi teh pajat jahat teh jepang goreng-gorengna sisa anana naonna ieu nu goreng teh makanan makan si jadi goreng pan kuduna mah jore mah jelemana lantaran di dieu bakal tijajianana tempatnya nate ya lianna ma'wahum antar sana jan jelemana nu jorek tapi geus bae dilangsungkeun kana tempatna sebab patempatanana bakal neraka nu bakal ngeusian narakana nyana mun teu ngaji ilmu mah ane teu ceuli datang ka bisa kos kitu bae datangkeun dokter ka DKI nu teu ngaji tapi na hese ta tang ngaji teh hese na geus kos kitu teh komo kudu ka ukudu juman mah ngaji na geus teh nyaho kitab teh sabar itu kudu juman mata ke mondok cakainya mondok atuh sararia abe bisa maca kitab ih tah mondok tah da kage-age bo aing kitab mondok burung atuh ajak incu atuh mun teu diajak geus bae aki-aki teh bae geus mah tajung bangunan ngeunai mondok mah urang bebeja ka pamajikan aki teh pondok hese-hese teh ngatu kawin deui di pondok mana. Jadi nyandung, bepan wasi lah mondok jadi nyandung. Lain bisa ngaji, tuntun mengalupan incu. Iya maker carita alat etak munku urang diterap-terapkan pohar. Matak lamun ges nahukna, mejehna, maani bilagah nages pejehna, ngecek lumpat kamama nageh, bakal kapanggih baik. Iyalah ulaika serum makana. Ditambah nih wa adallu an sawa'is sabil atawa dina johar maknun ayat teh ulai ka saru makanna teh al majru baina burdai najar maknun dah al majru ari kaagungan baina burdai antara dua baju na pentagungan si aya baina burdai kulantaran jelema anu make bajuna teh agung geus dilangsungkeun bae kana dua bajuna al majubai na burdeh sa johar magdun teh ieu kene geus kapanggi jeung ieu ulaika syarrum makana tuh jadi kana makan oh kulantaran eta tempatna neraka berarti panggoreng-gorengna tempat babalik nu bakal ngeusianna nu tadi teh ya nih jelema anu mal'anahullah wa ghadiba alaihi wa ja'ala minhumul qiradata wal khanazir wa abada ilah nu bakal ka neraka geus dijelaskeun tempatna bae ulaika syarrum makan wa adallu an sawa'is sabil jeung leuwih sasar-sasarna tina jalan anu lurus tina jalan anu lempeng pang jahatna pang gorengna pi tempat tina najel manu tadi jeung pang jore-jorena pang sasar-sasarna tina jalan nu lurus ari asal sawah ma alwasat tadi dia ye nahudai wazikus sar wa adol fi muqabalati qaulihim lana'lamu dinan syarran min dinikum ieu mah keur carita asbab nuzul keur carita bahasa ge syarrun syarrun teh eta afalu tafdil asalna mah asyarru ogoliban agnahumu khairun wa syar an qalihim akhyaru min huwa asyar asalna mah asyar nah kulantaran ku urang ku ahli nahu ku sorobna na ieu teh dielal jadi syarrun asalna mah asyarrun khairun asalna mah akhyaru. Itulah geus dipakekeun istimalna ku ahli nahu goliban agnahumu an qalihim akhiru wa asyar tina syarrun tina asyarru jadi syarrun ne ye mah keur carita asbab nuzul
dina ngabukobalahan, ngabandingan ucapan Yahudi. Lamun ucapan Yahudi tadi lanak lamu dinan syarram min dini kumalan. Aing teh nyaho agama lupang goreng na horeganan, agama sia. Nah, eta teh bahasa pansogol jasa. Dibandingan ku Gusti Allah melalui ayat ieu. Bijakeun Muhammad. Ulaika syarrum makarau wa adallu an sawa'ib. Mudah-mudahan urang kabehan disalametkeun ku Gusti Allah. Dijembarkeun hate ku Gusti Allah.